Para mitra sadaya kumada ramang, alhamdulillah Mang Jaya Hibar Pangduati para wargi tiasa mancen tugas neraskeun hanca dongeng nu katunda. Sabada Mang Jaya namatkeun bagian ka 33, ayeuna Mang Jaya ngahanca bagian ka 34. Mugi-mugi dongeng-dongeng ti Mang Jaya official anu mana Mang Jaya nujungan cacarios nyambung nyaeta juri gulu nyiliwuri karangan Koswara ih sieun jeung cerita juri-juri gitu mah nyamingan teh dongeng para mitra aya dongeng dia di ade-ade sangkan sae di alus-alus sangkan payus di reka-reka malarsiga kitu nya para mitra aduh ari anak monyet namina naon Begong para mitra sadaya mana sok kokolot megong cenah kitu nya para mitra kokolot megong cenah para mitra jandan begong teh anak monyet cenah kitu aduh sok kokolot begong cenah mana kitu para mitra sadaya anak monyet namina begong mangga para mitra ari kokolot megong teh nya eta naon atuh para mitra sadaya naon teh sok ieu naon teh miheulaan atanapi mere pepatah kan saluhureun para mitra mere pepatah kan saluhureun kolot megong sih macana atanapi para mitra sadaya ngabejaan kan saluhureun kitunya para mitra bari saluhureunana geus nyaho para mitra tos uninga masalahna. Mangga dongeng urang lajengkeun nyaeta anu judulna Juri Gulu Nyiliwuri karangan Koswara dina bagian ka 34 Wilujeng Ngadangukeun. Para mitra pamirsa mangga dongeng urang lajengkeun deui carios nyambung judulna Nyiliwuri rekayasana Koswara dina bagian ka 34. Mangga dina akhir bagian ka 33 urang sami-sami ngabandungan geuninganan cenah para wargi sadaya di eta bumi teh aya Nyi Ati aya sorana wungkul ti jero bumi teh para wargi naha leres eta teh si Ronggeng Beken teh mangga urang lajengkeun bae. Nyi Ati harita teh nitah langsung nyurungkeun eta panto atuh Pak RT jeung nu sejena cenah mah para mitra sadaya, arekan danyi atina marek nunggu ti jero. Hari tage, pedah kerti sehat atu Pak RT jeng nu sejena hari tage pating haruleng. Paduloh nunangtung na teu jauh ti papad Pak RT, bet ngarasa aya hijiha nu kurang merna. Jeng teu pantes we dina mangsa ayeuna, lantaran Nyi Ati teu daekeun mukakeun panto. Tului tedaikeun mapageun ka semah. Ari ieu kalah nita semah muka panto ku sorangan. Bari terus disina asup ka jero. Sedengkeun ari Nyi Atina apanan? Tangtungan saurang awewe bari dina kaayaan lalengohan. Naha moal aya sangkaan goreng kitu ti batur? Naha moal aya fitnah nu teu bener cenah tinulian? Eta sababna paduloh salaku kokolot lembur janggot harita kieu. Nyai, asa langkung sae nyai we numukakeun panto kitu numutkeun pamenak bapa mah. Paduloh eta teh ceuk Nyi Ati ti jero bangun hayang leuwih yakin atuh paduloh gancang ngawalon nya nyai bapa duloh. Ari paduloh abdi ge sanes teu hoyong mapageun langsung ka bapa-bapa nanging apan tadi ge kos disanggemkeun wireh abdi nuju kirang sehat. Sesah bade cengkat, sesah. Pet bujeng-bujeng mapageun langsung ka para bapa. Meninggahlah semata kuatir nyarita na Nyi Ati. Si Ronggeng Beken tungtung nama paduloh teu ngomong deui. Manehna ngareret ka Pak RT Padma. Ret deui ka Aki Asnawi jeung ka AUHE nyeta katut ita. Tungtungna Pak RT Padma. Ngadeukeutan deui kana panto. Terus muterkeun gerenel memang babari dina muterkeunana terus panto disurungkeun brai harita panto muka. Pak RT geus asup ka tengah imah ngareretan ka sabudeureunana. Tetela eueuh jelema saurang-urang acan. Nyi Ati ge teu katingali aya di dinya numatak sabada ngareretan kasapa di patengahan bari teu manggih sasaha gancang Pak RT Padma tumanya.
Nyati, di mana Nyai Teh atuh Nyati? Iya di kamar paling kidul Pak RT. Ngeng teh karengis sora Nyati. Palebah kamar tukangeuna atuh nangtungna Pak RT Padma. Kamar nu aya kiduleunana gancang Pak RT Padma mali. Tetela panto kamar nutup rada ngarengha panjang Pak RT teh bari pokna. Nyai, langgung saya Nyai enggak gerak keluar ye. Bapa mah hoream ai kedah kalabeta langsung ka kamar mah. Ih, ari Pak RT pan tadi ge disanggemkeun. Wirih abdi teh nuju kirang sehat. Nu mawi langgung saya bapa langsung we ka dieu. Ari leres mah aya kaperyogian ka abdi. Wanya wengi-wengi kieu Nyai, bapa kedah kalabet kamar mah. Teu sawios-wios pangimbet abdi mah bapa da teu aya pamengan naon-naon. Sareng da moal naon-naon atuh. Tapi bapa maragab Nyai. Anggap we abdi teh putra bapaku anjeun ngarah teu ragab. Siga nu keukeuh Nyi Ati hayang disampeurkeun ku Pa RT Padma. Ari disinghareupkeun kana kajadian saperti ayeuna. Daek teu daek para mitra ngarasa bingung keur Pa RT Padma. Mun maksa asup sieun engke aya sangkaan goreng cenah ti batur. Ari teu asup apan hayang nyaho kana kaayaan tadi beurang. Nah aya naon sabenerna? Nah nyanyi ati keur eueuh tadi beurang. Atawa aya di jero ngan embungeun kaluar nepungeun sem nepungan sema. Hadena keur kitu teh jebul uhe jeung nata nu ngahaja asup. Ngadeukeutan ka Pa RT pangna kitu. Maranehna duaan dijurungkeun ku Aki Asnawi. Jeung ku Paduloh pedah Pa RT aya di tengah imah menilila. Uhe jeung Nata memang geus padeukeut, harita teh padeukeutna keur jeung Pa RT, malah uhe nanya ka Pa RT. Mana Nyi Atina teh Pa RT? Mah tak keukeuh wae geuninganan mungeun kaluar ti kamar, najang uhe. Aduh. Aya-aya wae ieu mah ye. Walon Pa RT Padma bari terusem amali teteh bari semunu senggah ngarumahu. Kutanda kitunya Pa RT. Kumaha kitu kapalaina atuh Nyi Ati teh Pa RT? Nata ge milu tumanya. Nyaweuh deui we kapalai anjeunna mah. Hayang langsung disampeurkeun ka jero kamar tah eta tanta. Ngan bapa teh ngarasa wegah hoream lantaran sieun aya sangkaan goreng ti batur. Malum teh ai geus disangka goreng mah hese atuh. Tah nyangka jelema teh bari jeung teu nyaho kaayaanana. Nya deunya panya. Mah tak itu pisan jang nata. Lah, ieu nu jadi beurat pikeun bapa teh yeuh. Jadi kitu kumaha kieu kumaha. Di dieu kasebut urang netes semplek nincak semplak teh. Ari teu ditepungan Nyi Atina meureun urang moal boga katerangan. Moal boga katerangan ngeunaan wae putul apatali di dieu mah di imah ieu. Ari ditepungan sieun aya fitnah ti batur majarkeun bapa ngasuban kamar awewe tengah peuting bari eta awewe lelengohan. Lengahuleng sakideung Pa RT bangun ukeur mikir neangan akal. Aka tarekah nu sakira alus pikeun dilaksanakeun mangsa ayeuna-ayeuna. Nya lila-lila mah teu burung manggihan akal Pa RT Padma teh nu matak pok we nyarita ka uhe jeung ka ita. Oge uhe nata lantaran kitu kapalaina Nyi Ati tetep mungeun kaluar sedengkeun ari bapa kudu asup nepungan ka jero malah. Bata teh ngarasa wegah ieu teh yeuh. Kukituna ayeuna bapa rek ngutus we atuh ka uwe jeung nata supaya asup babarengan cika itu ka kamar. Uhe jeung nata meunang tugas saperti kitu ti Pa RT. Sakeudeung mah di antara maranehna ngadon silih reret, silih pencrong. Make jeung Mar Mir sagala rupa dititah asup ka kamar Nyi Ati teh. Geus ulah loba teuing pikiran naon-naon uhe nata. Da moal aya naon-naon meuning geura laksanakeun tugas ti bapa. Duh abdi sareng nata kedah kalebet kamar Neng Ati kitunya ayeuna keneh. Bener kitu pisan ayeuna keneh jang uhe. Kieu terus dilebet abdi kedah kumaha Pa RT? Nyi Ati aja kaluar aja ka dieu. Najan saupama kudu dituntun oge. Pamialimeun
Nya sakuatana gawe diolo sangkan daekeun. Satekah pola kumacarana we nyerenkeun ka Uhe jeung Jangnata. Kumaha geun kitu? Uhe ngareret ka Nata nu aya kencaeunana. Ayulah, teu hese pirage kitu atuh. Tema Nata nyanggupan. Uhe jeung Nata lalaunan maju ngadeukeutan ka panto kamar. Tapi samemehna Pak RT anu nyarita heula ditunjukkeun ka Nyi Ati. Nyai, kumaha upama Uhe jeung Nata anu nepungan ka Nyai? Tiasa henteu. Ari nu peryogina ka abdi saha? Tema Nyi Ati kalah ka Malik Tumanya. Memang bapa nu aya kapentingan ka Nyai mah. Nah, atuh sanes bapa nu langkung ngelangsung ka dieu. Keuna moal aya sangkia naon-naon bapa jabi teh eta apan? Aya Uhe sareng Nata minangka saksina. Keukeuh bae Nyi Ati ngaharepkeun supaya Pak Ete Padma nu asup. Tuh nya, keukeuh palay tepangan ku bapa geuning. Pan bapa RT nu aya kaperyogian lagi. Tos we tu bala kalebet ka dinya, cek Nata para mitra jeung Uhe pilih genti ngomong. Nya tos we bapa nyalirakeun aya abdi sareng ieu Nata nu jaga di dieu mah. Kumaha atunya kalah ka ngahuleng Pak RT Padma manehna ge ngarasa bingung teu manggih tungtung susah taya kendatna ngahareupan masalah samodel kitu lantaran manehna ge atuh kudu asup ka kamara Nyi Ati mah ngarasa wega. Ngaso heula para wargi, ngaso heula, ngaso ngaso. Para mitra pamiarsa nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Harita Uhe tuluy nyarita deui. Ya mending enggal geura kalebet tu Pak RT. Teu kada bingung-bingung sagala rupi atuh barina oge. Nya Pak RT enggal tu geura kalebet kitu lah, mangga geura tepangan tu Nyi Atina. Kene abdi mah tanggal waler lah ka bodo ka bodoh mah. Sareng ka ieu Aki Asnawi mah tenangkeun kumaha abdi we pokona mah. Cek Uhe jeung Nata sarua meredih. Supaya Pak RT atuh gancang-gancang asup ka kamar Nyi Ati dina waktu harita. Uhe jeung Ita gancang malunur ka tukang sasat mere kasempetan ka Pak RT supaya ayeuna kene asup ka kamar Nyi Ati. Najan sanyana mah maranehna moal baha kana titahan Pak RT bari jeung sabenerna manehna ge ngarasa panasaran hayang nyaho kana kaayaan Nyi Ati mangsa ayeuna anu sabenerna. Tapi da Nyi Ati na keukeuh hayang dipanggihkeun dipanggihan ku Pa RT Padma. Nya maranehna teu bisa majar kumaha. Iwa tinungguan bae di dinya, nungguan bari jeung panasaran, naha bakal aya kajadian naon engke nu bakal kaalaman atawa bakal tumiba di dinya di imah Nyi Ati. Eleh deet Pa RT Padma tungtung namah ngadeukeutan ka palebah panto kamar, terus gerendelna diputerkeun. Memang babari nyakitu basa panto disurungkeun lalaunan. Berai muka bareng jeung kitu aneh reup lampu kabehanana pareum kaayaan jadi poek mongkleng buta rata meni meredong lir ibarat di guha bareng jeung lampu pareum koceak kadenge sora anu ngoceak tarit naker. Les nu ngoceak teh leungit bareng jeung kitu berai lampu caang deui. Uhe jeung Ita jeung Nata gancang asup ka jero kamar lantaran jentre kumaranehna kadenge yen nu ngoceak bieu teh sora Pa RT ngan pohara ngagebeg Uhe jeung Nata barang maranehna aya di jero kamar lantaran astagfirullahalazim aduh Pa RT dugi ka kieuna aduh Nata berebet kaluar kakara gerek ngalengkah kaburuan geus disampeurkeun manten ku Paduloh jeung Aki Asnawi bari hari weus-weus nuduaan langsung tumanya ka Nata. Aya naon Nata bangun harieu bangun siga nu aya kareuwas. Aduh mana Uhe saha nu bieu ngoceak ceuk Aki Asnawi. Matak heran naker lantaran Nata jadi teu bentes ngomongna walah-wah weuleuh-weuh. Ari tete siga jalma anu memang pego
Ya nata ngadak-ngadak jadi jelema pireu. Berebat nata lumpat deui ka jero imah. Teu loba carita naon-naon gancang paduloh jeung Aki Asnawi Arasup. Harita teh kebat ka kamar Nyi Ati anabreh teh. Paduloh langsung ngucapkeun innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pon kitu deui Aki Asnawi sarua. Kasampak memang geus jadi mayit harita Pak RT. Dina palabah beuheungna, gudawang siga tapak pakarang, getih tuluy ngucur sedengkeun uhe ngaruk gawena. Ditanya kunu duaan teh manehna teu daek nembalan bangun anu soak. Sedengkeun ita apanan jadi ngadadak teu bisa ngomong bentes. Bet jadi kieu kajadianna teh geuning aki, aduh. Atuh bet aya kajadian kieu di lembur urang teh. Nya jangguloh. Kumatak heran, kumatak oge. Eta dinya atina geuning teu aya. Kumatak kagetna teh jang uhe ngajubleg teu daek ngomong naon-naon deui. Deuh, nu bisa ditanya ieu teh nya. Nata kalah ka jadi pir. Aduh, kedah kumaha pilampaheun urang aya geus kieu aki? Mending bejaan heula tatangga sejen. Yuk, keun. Keun aki, pokona mah nungguan heula di dieu. Kumaha ari atuh ibu imasnya aki? Tunggu akan di bejaan, bising kuma onam. Tapi paduloh henteu kaburung ngabejaan tatangga sejena. Lantaran ai buru dua teh pangeus lembur daratang. Samalah ibu imas ge aya terus asup ka jero kamar. Bruk nyuuh kana layon anu jadi salakina. Kang, Kang Padma, aduh. Ibu Imas ngoceak marat ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat. Tur saharita les kapaehan teu inget di bumi alam. Bakatingku pohara reuwasna. Nyaksian anu jadi salaki geus aya dina kaayaan mulih ka jati mulang ka asal, dina kaayaan mata kuatir naker, dina kaayaan tos teu aya nyawaan. Kacaturkeun poe isukna pabeberang sabada layon dikurebkeun. Inohong-inohong lemur janggot ngariung di bumi na Pak RT. Almarhum, paduloh Aki Asnawi uhe jeung nata oge. Dulur-dulur Pak RT almarhum, boh anu deket, boh nu geus jauh, boh nu cenah deket pisan, boh nu geus lair kabeh, ngungun ngangluh ngemuka sedih jeung kanalangsaan nu taya papadana. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Sakumaha nu kauninga para wargi kocapkeun isukna pabeberang. Sabada layon dikurebkeun inohong lemur janggot ngariung di bumi Pak RT almarhum. Harita nyata paduloh Aki Asnawi uhe jeung ita. Oge dulur-dulurna Pak RT almarhum. Boh nu deket, boh nu geus lair, kabeh ngungun ngangluh. Ngemu kasedih jeung nalangsa nu taya papadana. Sedengkeun ibu imas najan geus eling. Can bisa diajak ngomong naon-naon gawena ngajejentul we ngajubleng. Lir tunggul teu bisa nyarita. Bakating ku meunang ngateunggeulan batin sigana mah para mitra. Nu pohara parnana ku ayana papa. Pa RT mulih ka jati mulang ka asa dadak-dadakana keur bari ngalaman kajadian nu matak maruringkak bulu punuh. Nya kitu nata masih walah-wah weuleuh-weuh teu bentes ngomongna. Teu mata kaharti ari uhe apan sarua jeung ibu imas kawas nu sawan ngajubleg bae gawena. Estuning matak bingungna keur dinanyang hareupanana keur para kadang warga sakumaha pangeusi lembur janggot. Ku ayana kajadian utumiba dina mangsa ayeuna. Ibu Imas digugulung ku istrina paduloh, ku biuyu jeung nuliana kaum ibu urang janggot. Aya nu mencetan kana sampeanana, aya nu ngusapan kana tonggongna. Najan kitu taya nu nyarita naon-naon saurang oge. Ari lain pada sumegruk ceurik mah, sarua kabehanana ge ngumbar kasedih jeung nalangsa. Komo kumaotna harita teh para mitra sadaya. Keura biuyu mah bet kau suat-suat inget ka Mang Ucin. Nu maotna ngalaman kajadian nu sarua jeung nu tumiba ka Pak RT Padma almarhum. Paduloh harita nu ngamimitian muka obrolan.
ditujukeun ka Aki Asnawi nu damelna keur ngahruk bae. Bapa ge, upama ningal kana kajadian nu tumiba ka Pak RT, bet sarua jeung nu tumiba ka nu sejena, nyaeta waktu malam Jumaah kamari teh. Teu salah saeutik oge jang dulo. Ieu kajadian memang sarua lantaran apanan korban. Maotna teh alatan digegel beuheung ku makhluk nu tacan kanyahoan naha saha sabenerna. Jeung naon sababna pangna nanasa ngalapati ka urang dieu kitu. Walon Aki Asnawi bari ditungtungan ku rumahuh panjang dina ngomongna harita. Jep sakedeung mah jempling para wargi nu sejena pating hararu. Di antarana make aya nu bibiri gidigan sagala rupa. Najan kumaha pangeusi lemur jadi teu tenang. Peuting kamarina musibah tumiba ka urang dinya. Kalima urang peuting tadi para mitra ka Pak RT Padma. Buah peuting engke mah bagian maranehna di ala nyawa ku makhluk anu katemong huluna wungkul alias jurig hulu. Sanajan uhe teu bisa diajak ngomong, najanata jadi pire najan maranehna teu nyaksian langsung. Tapi kabeh boga kayakinan yen Pak RT Padma maotna tangtu digegel beuheungna ku makhluk gaib alias si jurig hulu teh. Katamihan ieu tah deui pangpangna mah nyaeta nata. Apa jadi kieu kaayanana uhe teu bisa diajak ngomong. Kawas nu soak nya kitu Wimas apaan masih kene ngajubleng teh deui. Eta kira-kira na kada kumaha tareka urang ayeuna teh Aki? Nyaritana Paduloh bari ngageuri, bari ngumaha menta pandangan ti Aki Asnawi. Harita para wargi anu mulia atuh Aki Asnawi nyarita. Nya urang kudu ngaheulakeun heula ngubaran ka jang ieu jang Nata jeung jang Uhe ngarah Rusia nu sabenerna tumiba ka jang Padma bisa kaungkap kitu dah. Jang Nata sina bentes nyaritana. Jang Uhe sina leler atawa eling tina ka ieu kaayaanana nu ayeuna ngajubleg wae kitu nya Aki. Bener pisan tete jabati eta. Nyimas ge sina dada damang deui. Hawatos ari kanyataanna mah kitu mah atuh. Da kitu nu matak oge jang dulo. Tapi kumaha Aki? Tapi hal ieu lain pagawean enteng-enteng. Jang dulo mi butuh kasobaran, karancagean jeung kudu dibarengan ku elmu anu linuhung. Tak itu di antarana syarat-syaratna. Yaktos memang leres pisan atuh Aki. Eta naha bade dipajeng atanapi dipidamel ku Aki nyalira atanapi kumaha? Atanapi Aki bade minang saraya kanu sanesna. Ari saheulaanan mare ku Aki we heula, susuganan aya hasilna. Tak itu jang dulo. Nyemangga we nyangakeun ka Aki. Darumaos abdi mah sisip pangarti tunaku pangabisa atuh. Mung sateu acana abdi teh, aya kapanasaran tak itu di Pak RT, Pak Aki. Ngeunaan naon atuh, jang dulo. Aki Asnawi neuteup seukeut naker. Kapaduloh para mitra sadaya nu sejena mah kaasup odoy jeung ngaunan sarua deui malah lancrong kapaduloh bari maranehna kabehana ge ngarasa panasaraneunna keur ngaso heula para wargi ngaso. Harita para wargi sadaya atuh paduloh boboleh bari nyarita deui. Mangga we nyangakeun ka Aki. Rumaos abdi mah sisi pangarti tunaku bae kabisa. Ngan sateu acana abdi teh aya kapanasaran Aki. Nyaon kapanasaran jajang dulu. Harita para mitra Aki Asnawi neuteup meni seukeut naker ka paduloh nu sejen ka asup odoy jeung unan. Sarua di malencrong ka paduloh bari manehna kabehanana ge ngarasa panasaeun panasaran, ngarasa panasaran pisan. Numawi ieu teh perkara nyi ati teh ya, Aki. Kumaha kitu?
Mun kenyataan anak gening anjeunna teu aya di bumi na. Memang geureuweuh meureuy. Ngan salian ti Nyi Ati nu ngeusian eta imah oge dieusian ku bangsa siluma atawa makhluk gaib sejena teteh. Jang dulo. Kana kitu rupina ge atuh aki lah jenten melang we atuh abdi mah ka Nyi Ati kitu babaku nama aki. Bising eta makhluk jahat teh ngaganggu ka Nyi Ati. Maksudna kitu meureunnya? Yaktos aki. Nanti lepat upami Nyi Ati na engke muhun ku abdi diwartosan. Ya upami kersaeun mah sina ngalih we ka tempat anu sanes. Tembal padulo. Ngasongkeun usul dibarengan ku kamelang jeung ka hariwang kana kasalametanana Nyi Ati. Ngahuleng sakeudeung aki Asnawi. Tapi telila ti harita pok atu aki Asnawi kedalisan. Memang aya alusna, Cece. Aya alusna, upama Nyi Ati di sina pindah cai pindah pileumpangan. Sina pindah milu pindah atawa upama Nyi Ati pindah teama. Tak itu, jadi sakali deui naha eta siluman moa nuturkeun. Tak itu, cenah. Upama Nyi Ati geus pindah, hal ieu nu masih keneh jadi pamikirna keur bapa, bapa duloh mah paramitra sadaya, jeung pamikirna eta aki-aki anu memang ngahaja diangkir kadinya. Janten, saya nama ulah wakasina ngalih panginginten aki, nyaki itu memang atuh nu hade mah bisi ngabarubahkeun. Ngan tetep Nyi Ati kudu dibejaan supaya manehna bisa ati-ati jeung taliti. Aya paribasa caringcing pageuh kancing saringset pageuh iket. Jabati eta kudu aya nu ngabaturan di imahna Nyi Ati kitu nu madak oge. Jadi sakitu syarat-syaratna mah. Ceuk para mitra sadaya si aki. Harita teh para wargi sadaya mere nasehat kanu araya didinya. Waktosna sep. Rupina dugi ka dieu bae heula para mitra carios nyambung anu judulna nyaeta Nyiliwuri Karangan Koswara dina bagian ka 34.